tuntunan kanggo kabah mamar kasepuhan. Aisun ti pusaka panten. Kaabah eyen Gunung Sepuh Patuawati lah. Mang Raja kali aya waju aya teh tinti sareng keluarga Basa Ngentasari kalangkungan kru anu bertugas amit mundur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sampurasun.
nahan dalam aya katina naha juang aya kamala daun pulus lalaparan kahaya Oh God.